Assalamualaikum. Tuh, bapak-bapak, ibu-ibu, emak-emak, tete-tete, neng-neng, adek-adek. Anu resep niis biasa meluncur alamatnya di Galuh Gunung Galunggung. Anu resep sepedahan. Sir, tempat mati asa aya lokasina. Anu bade ngojay resep cayanut ayah ke paling kanan, anu resep naik gunung ayah ke tangga ke kawah sahur nama cina 1000 tangga, anu badai ngasu anak gratisan tiasa di dia, mau nyewa nyewa kegalantungan paling sabar sabar ribu nya, masuknya 15.000 lah. Tempat ngopi naik enakan tuh, rawasin tiis ngadem, kalau ngadem mah cocok, kalau ngalengitkan rasa ngemutan si ursametan, insya Allah cocok pisan di dia mangga tuh ini pisan monyet masih kena seueur bilih milaran rencangan di dia mangga pilari monyet mabalatak anu bade ngopi tuh anu bade joget tuh aya musik bade camping mangga tiasa tapi sahurna mah teu acan kabuka teu acan dibuka kalau camping mah sahurna mah